Serat Pangemat Godi Suwarna. Hujan deui pasosore, hujan poyan, ruruhit perak ting borelak mahat halimun, bet kabaca ngaran anjeun nu ngempur di tungtung lembur, ngarintahkeun katumpiri kana ati nu garing di garang berang. Riwan kayas lalaunan mulas wanci, nyorang sareupna nu warna-warni barang layung ngahurungkeun pirang-pirang paninengan. Anjeunna mah bua di mana? Basa angin nyambuangkeun ringkang timangsa rumangsang. Mega-mega semu bungur ku kasono, tapi ngan ukur tong geret nu nyereset. Dina gupai lalancip pucuk kalapa, sanggeus langit tembong geuneuk ku kamelang. Jungjunan tuluy hujan jeung halimun rek manjang ngarungrum peuting, cilencangna ngaleongkeun bugang bulan, malidkeun riwan sareupna nanging geuning. Imut anjeun kalah betah ku molebat lebah gebrai kingkilaban, ku malangkang lebah kelet damar sewu. Jungjunan peuting ieu anjeun mah kamana teuing, basa cempling beuki manting ngepung cajanteung.